Nah, itu dewa. Bisa tak? Oh, bujur. Nah, yang disuntik, yang dicecep. Oh, yang diteplok. Oh, yang dibakar. Enggak sebeli tadi bensin. Mene andai kaki itu. Nah, mama tenang. Oh, beratku bujur. Ayo maksud bahayang sirah dihandap. Ayo bujur nyong sebdal hur. Kan rada sesak gitu. Oh, beratun. Jantan gedah kumaha ieu teh mah. Keun bae antepkeun tong cenah turun. Keun antepkeun. Taringgalkeun budak ka iwang balik. Tinggalkeun aome tong di dinya ieu mah ieu teh bapa hajat teh atos ka payung pahajat. Keun tinggalkeun bae pahajat. Encan. Ulan. Dibakar bae geus beuri bensin tadi. Cing sakali ni mah, cing cing sok sok sok. Dicoba deh mah, tuh. Hatur nuhun. Bisa itu bisa. Di mah aja, ya teh. Ibu Hajah Titin, alhamdulillah ya. Tuh nanti anu lah, meureun mamah mah hese na mah. Beratan ku bujur. Bisa entah. Cing acakan deui acakan deui. Dibere musik. Kikituan pakai peting, peting cuma nyumplik mah, tapi bintang be, lomba duda di sebuah kertas. Menentuk pantas, menipalas mama sama kikituan deh. Biasa peting cuma dikit segitu, cik nama yang deh bakal luar. Tinjuma mah bisa mah kitu atuh nya nyungsep ka luhur. Nah, ini dia mah hese. Beda eueuh nu ngalungan kitu, beda sarada sepi. Tuh. Hayu penting mun dikumplak kiplak ai di dieu mah hese. Teuing. Teuing nya teh kumaha? Kedah dikumahakeun. Oh, aya dipanurunkeun. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Mangga ya kak ahli warisna di Anton. Bos nasi goreng, bapak hajat ya mak. Mangga di aturanan ya. Mama Meli cina oyong. Eta mama. Kajen kolea segera-rada ya. Ayo lupa maka aja. Alhamdulillah. Moal pacak lik cina gimana. Daerah mana mah? Aduh, menempat sedap-sedap keningan. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Lari. Hehehe, lah nyawerna. Masa kita tadi teh encan atraksi dong mama Meli teh. La ilaha illallah. Ayo diasupkan kanu susu, enyung sup tu bisa, cing coba anda sekali deui. Dibere musik bro. Mentu bisa dibakar banyak. Eh, takut keprotes. Susu jadi ayat tiru mama. Aduh. Ayat tante berem. Oh, lain boleh ya skene. Nol lah, rea mah lupa sedek-sedek gitu. Rek diacakan deh moal. Acakan deh hayo. Awas.
Bener bulan. Nukil merenya, ay nafsu nafsu kuda gitu. Ay tenaga tenaga cacing, ay kuya. Sok penyerahkan mama mama bisa baku batu bau bisa. Tanya. Itu kuat teman-teman. Mata pahit.
ayah udah bukan kayak pusing dia lah. Ketempuhan ya. Ya, ayo. Alah. Tuh, iya. Ayak tuh. Ayo ya kamar anak jelas nak. Eh, budak. Iya nolong bukan si gelar ya kamar anak iya. Kata tolongan, ayolah tolongan. Ayo gitu tolongan. Hanya tolongan aku maha kuring. Kuring kok mau awewe. Tolongan, pang lepaskan. Ayo aku maha nolongan anak iya.
Insyaallah, setiap kita berumah tangga, jika